Engke aya pamunut di pangersana Bapak Daya. Nya nuju tuang heula nya. Wah, Bapak Hajat. Bapak Besan. Bapak Besan. Mohon. Ya Bapak Hajat. Ya, aya tembang kamemeut mah saur teh. Aya hampura cenah gitu. Naon hampura sagalana. Reug-reugnya dan nya. Ai panggung deket jeung nu hajat teh deket ngeunah teh hate teh. Tah eta reug-reug. Reug-reugna teh babari menta. Kasepuhan mangga wilujeng ngalaksanakeun ibadah tuang sing janten ibadah tuang mangga ngiring raos. Mangga Pak Haji mangga mangga wilujeng. Haji. Urang pasian lain laguna mangga. Pak Haji beli pamunut sareng lagu naon Pak Haji mangga. Sareng lagu naon beli pamunut bade amparan sajadah bade hampura. Amparan sajadah. Alah ti Pak Haji. Amparan sajadah ti Bapak Hajat ke ti Besan. Pak Besan. Mohon aya Pak Besan aya tembang spesial. Hampura. Spesial. Lain siga ieu Sunan Kalijaga nya. Duh, gagah. Alhamdulillah. Urang pasian heula lagu Amparan Sajadah. Amparan Sajadah ada tembang nu munggaran ieu. Persembahan tongkos di Abah Anen Oke channel kasangakeun. Didukung kru. Oh iya leres Kang Heri ya ya. Serasa wios kru ti Abah Anen. Ya, ya. Oke panginten haturan utamina kanggo kawargi masyarakat saha cenah Abah Anen teh. Tiasa ditoong di YouTube. Aktivitasna di YouTube. Ya, leres. Ya, aya. Aya serasa wios. Naon namina teh sinetron. Sinetron. Sule Stephen Chow tuh. Jeung Kang Sule nya. Ya, Kang Dadan kasepuhan nyangakeun. Duh, wasik. Sing wibawa atuh jogetna ingin di jas. Dina amparana sajadah abdi sumujud pasrah diri nu lamokon ku dosa jangakeun sadaya-daya. Dina amparana sajadah Bapak Daya siapa? Abdi sumujud pasrah mundut pangampura Gusti ya Allah Rabbul Ijati. Abah Anen daya deui panglumpatan daya deui pamuntangan mung Allah Pangeran abdi Pangeran anu tajati. Urang ngadoakeun ka panganten. Leres Abah mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabb, abdi abdi sadaya sejak sujud syukur ka Allah. Amin. Mudah-mudahan dina dinten ieu dinten anu pinuh barokah ya Allah. Amin. Ieu panganten sing samawa ya Allah, sakinah mawadah warohmah. Amin Allah ya Allah. Kacai sing jadi saleuwi kadarat sing jadi saloga. Kacai ya Allah sing ditalasun suci kadarat sing bareng sarola. Ya Allah ya Rabb, berkahkeun abdi-abdi sadaya, salametkeun abdi-abdi sadaya. Amin Allah ya Rabb. Muga Allah abdi di atas sakur. Amin. Dina amparan sajadah abdi sujud pasrah diri nu lamokot ku dosa nyanggakeun sadaya-daya. Soar dina kumaha Bu Haji amparana sajadah amparan sajadah Pak Haji abdi. sumujud pasrah diri nu lamokot ku dosa nyangakeun sadaya-daya daya deui panglumpatan daya deui pamuntangan mung Allah Pangeran abdi Pangeran anu sejati daya deui pangalumpatan daya deui pamuntangan mung Allah Pangeran abdi.